jeung siang kasadayana nepangkeun wasta abdi dari laruna ti kelas X6. Ayeuna abdi sareng Bapak Taufik. Hapunten Bapak, abdi bade nyuhunkeun waktosna sakedap kanggo wawancara Bapak ngeunaan kagiatan Bapak sami didamel di Perpustakaan Taruna Bakti. Punten upami jenengan Bapak teh saha namina? Upami abdi namina Taufik Rahayu, upami nami lengkapna upami di Tarbak mah seuna nu nyauran teh Taufik gitu. Upami di bumi mah benten deui namina gitu. Aya nu nyarios mah Bapak Tata, padahal teu terang naon eta maksudna. Mung kurang lebih nama upami abi dilahirkeun ku mama di pasihan nami teh kaleresan Taufik Rahayu tacan gentos dupi ayeuna kitu. Dupi kawinna teh Bapak di mana? Abi teh asli orang Bandung, alhamdulillah. Mun upami ayeuna mah di Cibiru. Linggihna teh. Ari Bapak tos sabaraha lami di damel di Perpustakaan? Abi teh damel di Tarbak teh kaleresan di tahun 2015. Janten sekitar berapa? 8 tahun. 8 tahunan di Taruna Bakti. Alhamdulillah teu karaos geuninnya. Atau acan didamel di Tarbak pernah didamel di tempat nu sanes teu atawa ieu teh tempat pertama didamel? Saleresna sateu acan di Tarbak kantos damel di tempat anu sanes kaleresan eta teh lembaga penelitian saleresna mah. Mung benten divisi kaleresan di sateu acan mah Bapak teh damelna di bagian komunikasi gitu. Bagian divisi komunikasi janten anu megang anu nyepeng perkawis website, perkawis fotografi, database, terus istilah nama arsip-arsip. Sareng IO na acarana kapungkur mah kitu. Terus ngalih 3 tahun di tempat sateu acana ka Tarbak di tahun 2015 dugi ka ayeuna kitu. Naon tiasa didamelna janten di Tarbak gitu? Di rancangan atau kaleresan kapungkur teh hoyong nyobian di tempat anu sanes. Kapungkur mah ka hoyong mah hoyong di ASM perguruan tinggi mung istilahna mah moal seueur anu di emutan saleresna umpami di damel di perpustakaan perguruan tinggi. Mung pas nuju wawancara saurna nu diperyogikeun pisan teh ku abdi teh diperyogikeun pisan teh di perpus pusat ieu gitu jantina we abdi teh lebetna di perpustakaan pusat gitu. Kami di dieu teh didamelan nanaonan wae. Nyecalik we. Kami henteu kan. Naon gitu. Kaleresan upami di perpustakaan mah tugasna teh nyaeta ngelola informasi selaras nama mung upami nu katinggal nama seueurna ngelola informasi tinu buku nyaeta tiasa buku fisik berupa kertas tiasa sareng buku digital salian ti eta oge aya majalahna aya koranna sareng istilah nama ayakeun kegiatan-kegiatan anu tiasa nambihan guna kanggo marurang kali nambihana skillna tanapi nambihan wawasana gitu. Anu motivasi Bapak janten perpustakaan? Motivasina saleresna mah kapungkur mah teu acan aya kahoyongnya di perpustakaan mung kajebak saleresna mah hoyong di perpus teh mung kaditu ternyata perpustakaan teh sebagai jalmi anu ngelola informasi aya oge nu di beberapa tempat mah dalam hal teh di bagian istilahna milarian informasi ciga di wartawan seperti serius wartawan terus istilah nama di hukum tempat hukum ya, sareng anu sanesna termasuk di Bursa Efek nu sapertos kararitu mung kadieu geuning di perpustakaan teh seueur anu ngabutuhkeun gitu tenaga kerja teh kadieu-kadieuna abdi teh
tiasa ningal potensi tinu perpustakaan. Awal-awalna kanggo abdi supados pinter kitu nya, kanggo nyalira heula salaresna mah. Upami tiasa kitu tiasa ngabagi kana sanes kitu. Naon pengalaman anu senang sareng anu senang salami jadi pustakawan? Pengalaman senang mah alhamdulillah seperti marurang kali emut kanu ka nami gitunya, emut ka nami terus istilah mah aya murang kali SD kalarasan keur itu mah meni ngahajakeun gitu lumpat ti kajauhan ngeukepan ka abdi teh Bapak si istilah nama nya meureun murang kali teh nyaah gitunya ka eta senengna mung upami awona mah di perpus teh nyaeta teh lah kedah beberes upami to tsunami buku tuh pabalatak kedah nyimpen deui di tempat-tempatna. Terus aya deui siswa upami nu nembe dongkap gitunya ka perpus teh teu ningaeun gitu ka saha-sahana. Aya nu nyarios teh manggil teh kieu, "Mang, Mang, ini wifi-nya apa?" Sanes mang atuh lepat ciga tukang bakso wae gitu. Terus teh kalau upami anu awana deui teh nyaeta teh upami rutinitas nu seueur kedah nganggo emutan gitu rada lumayan eta teh. Rada awana mah gitu. Kebangga kumaha ayeuna minat baca siswa-siswi di TB? Saleresna upami minat baca di TB mah ya rata-rata lah saleresna mah teu nu istimewa teu nu kirang saleresna mah mung istilah mah kedah nama rada digenjot deui nya upami minat baca teh. Ayeuna definisi baca oge saleresna oge rada-rada nyaru oge upami baca koran di nu HP eta lebetna membaca atau henteu kitu nya. Mung eta nama nu kaemutan ku ayeuna mah tarbak kedah nama seur deui kitu upami maca teh ulah maca teh kedah buku henteu si saleresna mah mung maca anu aya manfaatan gitulah entana. Naon pengalaman anu berkesan kanggo Berkesan mohon salami di dieu gitu. Nyaeta murang kali nu emut ka bapa we saleresna mah kantos keur itu oge marurang kali alumni tos sabaraha tahun keluar gitunya di Tarbak terus teh ngahajakeun dongkap ka dieu fa cenah hayu urang buka bersama cenah bukber cenah ngahajakeun bukber di dieu eta oge acara teh dadak eta rada berkesan kanggo bapak si kaleresan. Upami di perpustakaan TB kinten-kinten aya sabaraha judul buku? Upami di Tarbak kaleresan dinu database teh aya 20.000 bukuan gitu. Upami di rakna kirang langkungna aya 18 ribuan. Eta teh buku fisik, upami buku digitalna aya ti 5.000 langkung si bukuna teh gitu. Kanggo buku digitalna gitu. Anu majalah aya majalah sareng surat kabar aya 11 edisi anu benten-benten gitu. 11 surat kabar 11 terus include sareng korana gitu. Buku naon wae nu aya di perpustakaan TB? Buku-buku kaleresan di buku Taruna Bakti mah lumayan variatif gitunya, aya tinu buku umum, aya buku fiksi, aya buku dinu tentang psikologi, kesehatan, manajemen, pendidikan. Seueur sih saudara sama aya 8 jenis sareng katampihan buku pelajaran gitu. Dinten-kinten aya sabaraha urang anu sok baca atawa kegiatan di lebet perpustakaan? Upami dia candak rata-rata nama 200 dupikeun 300 siswa sadinten teh gitu. Mun kabayang we ku Bapak sareng Pak Dodi gitu duaan kedah Pak aya komputer nu teu hurung ya kicik-kicik angkat Pak hayang nambut Pak hayang ngawangsulkeun Pak hayang
internet itu TV di luhur, makanya lumayan rada aya bisa didinten 200 jalmi gitu. Kumaha cara ningkatkan minat baca di lingkungan sekolah tadi? Upami ningkatkeun khususnya di perpustakaannya aya beberapa program diantaranya diskusi buku, bedah buku, sareng playday, terus aya di workshop, terus acara-acara sanes anu kerjasama sareng unit-unitna. Mung eta oge kedah aya waktos sareng istilahna mah momen anu bener-bener ngeuna gitu istilahna kanggo marurang kalihna. Upami di perpustakaan mah upami marurang kalih kana males maca nya dibacakeun gitu salaresna mah. Upami teu tiasa dibacakeun istilahna mah urang obrolkeun heula weh salaresna. Takna di perpustakaan aya salah sahijina programnya nyata diskusi buku gitu salah sahijina mah. Eta nu di perpustakaan upami di sekolah mah tos tangtos kitunya aya program literasi anu masing-masing gitu. Di perpustakaan teh bukana ti jam sabaraha dugi kapan jam sabaraha? Upami perpustakaan teh bukana ti tabu 7 ngawitana teh tutupna teh di tabu 3 salaresna. Upami marurang kalih aya keneh nu mindamel diajar eta mah sok diantosan dupi ka tabu 3:30 salaresna. Mung punten upami bobogohan terus tabu 3 langsung ditutup gitu. Kami lebih di tabu 3:30 gitu masih tiasa atau salaresna mah tos teu tiasa. Tabu 3:30 langkungna. Kapungkur mah dupi tabu 4 mung ka dieu tinggal marurang kalihna geuning seueur anu ngararuih tabu 3:30 teh. Dan ngiring kanu kebutuhan marurang kalihna we gitu. Terus perpusna buka ti dinten Senin dupi ka Jumaah gitu. Upami buku teh kan sok ditambukan ya. Oh. Eta teh biasana sabaraha lami waktos nambutna? Buku ditambut kunggo murang kali teh saminggon. Dan upami nambutna dinten Senin wih deuna dinten Senin deui kitu minggon payuna. Mung upami tacan rengseng diaos eta buku biasa dicandak bukuna kanggo diperpanjang masa tambutna gitu. Kami misalkan teu diperpanjang masa tambutna janten kieu. Salaresna teh di perpustakaan teh aya sanksi salaresna di mung kapungkur mah ngangge denda 1.000 sehari. Di raos teu efektif janten dipasihan sanksina nyaeta kedah maca deui buku, kedah deui nambut buku gitu supados marurang kalihna teu trauma kanggo dongkap deui ka perpustakaan. Terus murang kalihna kadorong deui kanggo minat bacana ngabaca deui hoyong baca deui. Terus perpustakaan oge alhamdulillah janten seueur anu nambut bukuna gitu. Upami buku nu tos ditambut aya teh nu teu wih deui ka perpus eta kumaha cara ngawihkeunna deui? Salaresna seueur kasus anu kitu teh aya murang kali anu tos lulus bukuna teu diwihkeun deui. Mung eta teh di awal-awal bade kelulusan perpustakaan koordinasi sareng unitna misal sareng SMA bahwa aya sababaraha siswa anu teu acan ngawihkeun buku. Nah eta biasana panggil gitu kanggo tanggung ngalerna sapodos kumaha gitu. Upami ical tos tangtos kedah digentosan sareng buku nu sami. Mung upami teu aya buku anu sami pisan anu mirip-mirip lah biasana gitu. Pesanan Bapak anu bade didugikeun ka siswa-siswi TB. Pesenna kanggo marurang kalih tarbak teh sing seueur-seueur baca supados seueur ilmu, upami seueur ilmu janten hidup teh moal susah upami yang hareupan masalah gitu saur bapak mah gitu. Nuhun
atuh hatur nuhun pisan kana bantosanana sareng wawancara dinten ayeuna. Mohon. Bapak abdi jeung sadayana ngaturkan nuhun ka Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.